Aki, masih kenal sama saya, Aki? Saha? Pangla. Aduh, lempang lila. Oh, lempang lila, lempang si Aki. Ayeuna aya motor. Aduh, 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 si Aki. Ai pangla teh lempang lila. Ieu teh cek babaturan. Teh. Heeh. Tata itu nya. Mang Tata. Di penta. Oh. Ngampura ya. Wih di sawah nyemput. Ieu ke sawah keneh. Apa apa geus ka Serang. Nah, ngarit. Ngarit dulu mah. Masih do mana? Tilu. Duit baheula pake naon? Lawan ka imah apaan? Nyieun imah geus alus. Can dapur da. Hah? Apan ka payun atuh ti payun kedua milik ayeuna. Oh, oh. Dapur teh beres. Oh, oh. Naon Mang Tata singkatan ti naon ari Tata? Mang Tata mah kudu loba menta ulah padahal. Mang Tata mah ngaduda. Kaboga pamajikan. Gaduh ieu mah. Ieu mah boga abah mah. Ai duda mah can diaduda da ieu Oh, ai duda teh diaduda da. Can. Ai basket naon? Tara pasea, tara garelutnya. Heeh, terus? Mama sayang nyelepet. Ai basket tara pasea. Ampun. Padahal ka ditu na. Nah, kok naon deui? Ka Cibiuk meuli topi. Ka Cibiuk meuli topi. Diuk teh bade ngopi atuh. Ka Cibiuk meuli topi nya, diuk meuli kudu ngaropi. Kudu ngopi. Terus ya Mang Parkan. Mang Parkan naon? Mang Parkan. Heeh, naon? Geus lapar hayang makan. Wah. Ulah hayang nyatu hayang nolu kasak. Mang Abah mah lemes wae nya. Oh, Mang Parkan teh geus lapar hayang makan. Nah, gitu. Heeh, terus? Ya atuh di sarung di anu. Heeh, naon? Ka sarung ka warung rek nganyuk. Udah kaboga duit. Heeh, terus naon deui? Anak karung aya beurit. Heeh, terus? Ka warung kudu boga duit. Wah. Jag-jag. Hujan make payung. Heeh. Make iuh. Heeh, terus? Jajan heula ka warung meureun. Oh. Ai saksi. Naon saksi? Pesak kapan kudu dieusi. Ai. Si pesakna ki-aki. Ai ditu ya si pesakna. Karena pesak kan atuh banyak penanganan. Oh, oh. Penanganan ge saksi pesak dieusi. Aduh. Ah, aki-aki ngeloan wae. Sakinah. Naon sakinah? Salah jeung aki-aki ge sok ngeunah. Aki-aki leuleus atuh. Ai mutmainah. Ai mutmainah singkatan ti naon? Sasimut jeung nini-nini ge da ngeunah.